Terkes. Terkes. Truk, ke truk, ke truk. Cobaan, guys. Nyot, guys. Guys, dah. Aduh. Aduh, lumayan. Aduh, aduh. Ah, minta tolong ya. Aduh. Kalem. Aduh. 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 Karena lumayan buat lele kita. Aduh, bertahan ya. Alasan alam hari. Jika nama. Aduh, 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 nah, kajar udik. Aduh, lumayan ki, aduh. Ada tenaga panas nih. Anjir, anjir. Tenyamayan pisan. Keluar ka jero kieu. Aduh, duh, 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 duh. Suku banci seperti dia, guys. Alah, ibu para regat. Kacau, guys, kacau. Aduh. Aduh, guys. Hai. Madep, eh. Kamu mau ngomong sendiri. Gagah asli. Gagah, ya mah. Gagah, ah. Gagah. Gagah, ya mah. Gagah, tuh. Mantap, asli. Tuh. Mang naon atuh. Oh iya benar eta omak. Ai. Es ieu naon geus? Anjir. Limosin. Ieu limosin. Ai. Es. Newel lagi eta. Pisan. Anjir. Sok gaduh handap eta lah. Ieu mah gaduh handap geus teu anjir. Kurang nangan anu aman ka bae mana. Tuh ka ditu teh aman. Kedih tuh. Ah, ieu teh bener ada. Hai, ah. Yu ah. Ieu dispesialkeun keur saha? Alah, bingung ngeker ke mah euy. Bingung ngeker ke mah. Lebat tingkas lo nari gitu. Ah pokoknya mah yang mah spesial kena ya mah kermang abai jeung Egi ta bi mang abai ta lamun ka Karawang mah nu kieu ta tuh kumaha ya Gi tapi dengan budak mah mah jauh itu ya mah pokoknya narik nagih ngeunah seger gitu Gi kepalanya Gi ah mang abai
menjadi ye mangapai anjir tanagana edan pokona mah sip lah pokona mantap lah salam-salam nak kamu sadayana we pokona mah.